A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Al-An'am ayat 124 sampai ayat 129, yaitu sudah menjelaskan tentang peperangan, kemenangan dalam peperangan Badar, perang Badar, yang mana peperangan Badar ini musuhnya berjumlah 3.000 orang, orang muslimnya berjumlah 313 orang. Tapi dengan berkah mereka taat kepada Rasulullah SAW, dengan berkah mereka para mukminin betul-betul mengikuti saran-saran Nabi Muhammad SAW, betul-betul bertakwa mereka kepada Allah, maka Allah berikan pertolongan, ya. Jadi orang-orang yang betul-betul taat kepada Allah, mengikuti aturan Allah, betul-betul bertakwa kepada Allah, senantiasa orang tersebut akan mendapatkan pertolongan Allah. Ya, in tasbiru wa tattaqu. Ini rahasianya kenapa mereka mendapatkan pertolongan dari Allah, ya. Padahal jumlah mereka sedikit, 313 orang, tapi bisa mengalahkan orang-orang kafir, pasukan kufar 3.000 orang. Apa rahasianya? Karena mereka sabar mentaati perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka tidak khianat terhadap perintah Nabi. Mereka pegang itu perintah Nabi. Apapun resikonya mereka pegang. Nah, dengan sebab mereka betul-betul tulus, ya, betul-betul ikhlas di dalam mengikuti ajaran Nabi, maka mereka mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Bala in tasbiru. Ya, ini ya. Jadi di antaranya sabar itu sifat yang mulia. Oleh Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu dalam kitab Nasaihud Diniyah, beliau mengatakan wa minal munjiyatil azimah as-sabru ala bala'illah wa syukru li na'ma'illah wa zuhdu fid dunyal mushghilati 'anillah. Di antara sifat-sifat yang menyelamatkan. Jadi sifat itu, kelakuan itu, sifat itu ada sifat muhlikat yang dapat membinasakan, mencelakakan, ya. Ada lagi sifat yang dapat menyelamatkan, artinya mendapatkan pertolongan Allah. Mana di antara sifat munjiat? Di antara sifat munjiat yang menjadi penyelamat, yang wajib bagi setiap mukmin harus mempunyai sifat tersebut. As-sabru ala bala'illah. Di antaranya adalah sabar atas ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sabar atas ujian-ujian dari Allah, dia akan mendapatkan pertolongan Allah, ya. Sebagaimana ulasan-ulasan pengajian lalu dijelaskan tentang keistimewaan sabar. Dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, di antara keistimewaan, keuntungan di dalam sabar, ya. Ada apa di dalam sabar itu? Ternyata banyak, ya, keistimewaan, keuntungan yang Allah berikan kepada orang-orang yang sabar. Mengapa harus sabar? Alasannya karena dua hal. Karena dua hal, kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Yang pertama, al-wusul ilal ibadati wa husulul maqsudi minha. Yang pertama, mengapa kita harus sabar? Karena dengan sabar ini kita bisa sampai kepada ibadah. Kita bisa melaksanakan ibadah karena sabar. Karena punya modal sabar. Sampai kita kepada derajat ibadah. Dan hasil yang dimaksud dari itu ibadah.
Wa dzalika anna man qasada ibadatallahi ta'ala wa tajarrada laha muhiqqan istaqbalatu syada'idu wa mihanun wa masaibu min wujuhin. Apabila seseorang bermaksud melaksanakan ibadah kepada Allah yang sebenarnya, maka dia harus siap akan datang kepadanya ujian-ujian, ya, musibah-musibah, ya, dari berbagai arah. Ahaduha annahu la ibadata illa wa fi nafsiha masyaqqatun. Yang pertama, sesungguhnya kelakuan tidak ada ibadah kecuali pada zat itu ibadah masyaqqah, kerepotan, berat ibadah teh. Rek ibadah teh sanajan ukur sakedeung. Sok salat eta ka salat karasana berat atau kasar hampang? Berat. Ibadah tak berat, ibadah sanajan ukur sakedap, hanya sebentar. Sholat berapa jam sih? Enggak 1 jam, paling 5 menit, paling 10 menit, tapi beratnya naudzubillah, ya itu. Nah itu ibadah, bawaannya itu nafsu itu berat untuk melaksanakan ibadah. Nah orang kalau dia sabar bisa dia melaksanakan sholat, melaksanakan ibadah, dia paksakan untuk melaksanakan ibadah, ya. Annahu la ibadata illa wa fi nafsiha masyaqqatun. Tidak ada ibadah kecuali pada zat itu ibadah masyaqqah. Masyaqqah itu berat, ya, terasanya itu. Wa dzalika kana kullu hadza targhibihi wa wa'du tsawab alaihi idza yatata fil ibad illa biqamil hawa wa qahrin nafsi. Wadhalika, bahwa demikian, karena ada kullu hadza targhib, semua ini targhib, ya, artinya targhib ini memberi apa? Memberi targhib. Targhib ayat targhib. Targhibnya nyingsieunan, ayat targhib mah ngaresep. Adanya ini, ya, targhib fihi pada itu kullu hadza wa wa'du tsawab, dan janji pahala alaihi kepada itu kullu hadza. Matak dibejaan ku Allah mun salat ke anu buruhna kitu. Geus dibejaan wae geus hese salat teh. Buruh salat teh geus gede. Cacak geus dibere nyaho masih kene haroream we. Ngaji buruhna gede teu. Tapi haroream tuh. Eta cacak geus dibere nyaho buruhna masih kene berat we. Komo lamun teu dibere nyaho. Tah urang di upasihan uning aku Allah keuntungan ngaji contohnya, keuntungan ibadah, jelaskan keuntungannya. Ya, itu maksudnya apa? Supaya kita mampu, ya, ada semangat keinginan untuk ibadah. Ngolo nafsu. Kos budak dititah ke urang, lamun di make iming-iming diburuhan, semangat teu? Semangat. Kitu deh urang. Geus dibejaan diburuhan aya teu semangat keneh ya mah. Ya. Itu tak maksudnya ayat nata pangresep di Allah, janji ganjaran di Allah teh supaya orang bisa ngalaksanakan ibadah. Sabab nafsu, ya, itu idhiya, ya, karena idla yatata filul ibadah illa biqamil hawa wa qahri nafsi, karena tidak bisa melakukan ibadah kecuali dengan mencegah hawa nafsu dan mengalahkan nafsu. Orang eleh wae ku nafsu mau nepi kana ibadah. Oh jam 3, aduh haroream. Eleh we, moal tulus tahajudna. Moal hudang-hudang. Eleh. Lamun urang ngagugu kana hawa gitu. Lamun kurang paksa menang urang. Akhirnya urang teh menang eleh jeung nafsu teh. Hah? Tah kitu. Sigana teh eleh wae. Kaliwat deui tahajud deui kaliwat deui. Hah? Berjamaah tinggalin deui. Eleh. Nah, jelema hayang bisa nepi kana ibadah teh kudu wani ngalawan hawa nafsu. Kakarak nepi kana ibadah. Satungtung eleh wae ku hawa nafsu, hese rek nepi kana ibadah. Ngaji, itu kudu merangan hawa nafsu. Sabab ku nafsu mah ya teh dicarek, ku nafsu urang nu goreng mah. Ngaji teh dicarek, ibadah teh dicarek. Idhiya zajiratun anil khair, karena ari nafsu eta nu nyarek tina kahadean, dicarek ulah jaring ti peuting ke bisi lebat angin gitu. Bilih kirang istirahat, wah rupa-rupa we
dicarek urang teh getol teuing ngaji dicarek ku nafsu teh tong getol teuing bisi bager bisi bager kek bisi soleh di mana soleh ke pondok umurna tuh rupa-rupa we panyarek nafsu teh nya dicarek urang rek ibadah teh dicarek ku nafsu urang tong getol teuing ibadah itu nafsu gawean nafsu gitu. Wa mukhalafatul hawa wa qahrun nafsi min asyaddil umur alal insan. Sedangkan ari nyulayaan ngalawan hawa nafsu ya ngelehkeun kana kahayang nafsu eta teh pang hese-hesena. Hese. Waduh berat ya, salat duha we 8 rakaat sok abot teu karaosna. Eta teh pada 10 menit. 10 menit salat duha 8 rakaat beratna kacida. Terusna itulah ibadah. Nafsu nyarek urang kana ibadah tadinya urang kudu merangan hawa nafsu. Nalika urang ketika kita memerangi hawa nafsu maka kita akan sampai melaksanakan ibadah. Bisa urang laksanakan ibadah lamun daek merangan hawa nafsu. Muka Quran muka hukum geus berat. Muka Quran berat beda jeung muka HP. Muka HP mah keur ngaji ge mukaan we HP. Beda muka HP jeung muka Quran. Muka Quran mah bukan hawe geus berat. Komo macana karek nyokot Quran geus abot padangan urang leres. Sabaraha kilo sih Quran teh? 1 ton gitu. Paling ge sabaraha kilo. Leres teu? Tapi karaosna abot rek nyokot Quran eta hese rek nyokot Quran. Kalau ka HP deui. Nah itu ibadah mah hese berat teu akur jeung hawa nafsu. Tadi dinya urang kudu sabar maksakeun teh didinya. Di mana urang sabar maksakeun nepi kana ngalaksanakeun ibadah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin pitulung ka urang sadayana. Salalawasna aya di pitulung Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin.